Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du, fa ya ayyuhal ikhwan ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Sadaqallahul azim. Maknana wallahu a'lam bimuradi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam asyadun nasi hasratan yaumal qiyamah rajulun amkanahu talabul ilmi falam yatlub. Kapayuneun pangaresa, pengatur waktu, penata acara, anu parantos masihan waktos, anu kusimkuring dihormati, anu ku Allah subhanahu wa ta'ala dimulyakeun, pangaresa, kepala sekolah beserta jajaran dewan guru anu berbahagia, anu sadayana kusimkuring dihormati, anu ku Allah subhanahu wa ta'ala dimulyakeun, panitia penyelenggara acara beserta jajaran anak, oge para alim ulama khusus kasepuhan urang sadayana, wali murid, ikhwanul muslimin wal muslimat, wargi-wargi simkuring, sepuh anom, anu sadayana kusimkuring dihormati, anu ku Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakan. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, dina ieu wengi urang sadayana ku Allah dipertemukan dina tempat anu mulia, dipertemukan dina acara anu mulia, nyatana tolabul ilmi nu dikemas dengan acara imtihan atanapi samen putra putri urang sadayana. Mudah-mudahan sadayana murang kali putra putri urang sadayana nu belajar di lembaga sing dihasilkan ilmu anu seueur tur manfaat. Dengan keagungan baginda Rasul, dengan kemuliaan Al-Quran, dengan payung doa ti guru masing-masing, mudah-mudahan putra-putri urang sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala sing dijarantengkeun pamimpin panuntun pahlawan ahlus sunnah wal jamaah. Para guru, para ustad anu ngatik, ngadidik, ngajar ka putra-putri urang sadayana tanpa mengenal gaji, yang disematkan dengan pahlawan tanpa tanda jasa. Mudah-mudahan ya para guru, para ustad, kasepuhan urang sadayana sing diparaoskeun yuswana sarta sehat. Sadayana wali murid anu ngadukung kana program pendidikan, anu ngadukung kana pencetakan kader-kader muslim nu berakhlakul karimah, mudah-mudahan dengan keagungan ia acara kasab ikhtiarna ku Allah sing tambih-tambih kamajengan sareng kabarokahan. Nu hadir berikut nu nyarios
hirup di alam dunia nuju ngamanfaatkeun umur sesa. Ya Allah, mudah-mudahan dalam rangka ngamanfaatkeun yuswa sesa, hirup jeung kahirupan urang sadayana sing terarah aya dina bimbingan rahmat, ridho sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Palawargi sadayana, simkuri dongkap ka ieu patempatan, tidak ada niat untuk menggurui lima bulan sejak silaturahmi ka sadayana, sabab jaminan ti Kangjeng Rasul, man aroda ayyub sato lahu fi rizqihi wa ayyun sa'a lahu fi atharihi fal yasil rahimah. Nabi memberikan dua penawaran. Ai kecap nawarkeun mah wantun galeuh, teu wantun ulah naon. Dah kitu bahas. Da jengkolot ieu. Beuli daek teu beuli sabodo. Rasul masihan penawaran dua. Nomor kahiji, ibu-ibu hoyong jembar rizki. Ayo, jadi ngajina urang babeut teuing heulanya. Hayang jembar rezeki hayang. Hayang seur artos. Hayang kataur sametan. Mudah-mudahan yang sing kataur sametan amin. Tah anu amin gede hutan. Nu teu amin gede pisan. Rasul nawisan dua. Ka muslim aina sorog. Hiji jembar rezeki, kadua panjang umur. Man aroda ayub sato lahu fi rizkihi, saur Rasul. Sing sahajalmi nuboga kahayang rizki dijembarkeun. Sing sahajalmi nugaduh cita-cita rizki hayang diluaskeun. Nomor kadua, hayang dipanjangkeun umur, fal yasil rohimah. Jawabna harus silatur. Wengi ayeuna lumios di bumi masing-masing berikuti cantayan sami niatna silaturahmi, insyaallah Nabi wajib bener, Nabi wajib siddiq, mustahil bohong. Bubar tina ieu acara, hiji rizki urang bakal dijembarkeun ku Allah. Nomor kadua, yuswa urang bakal dipanjangkeun. Amin. Ngaciung ya urang sorok. Naon bedana rizki jeung milik? Nu dijamin ku Allah dina Al-Qur'an bukan milik tapi naon? Rizki, baca ayatna di dieu tahfidz Qur'an. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi. Dikade di mana? Ahli Qur'an genah. Ngaran ngaos di ahli Qur'an hampa. Jadi urang teu kudu nulikeun ayat. Makhluk nu aya di bumi khususna rek manusia, rek binatang, sebesar dan sekecil apapun makhluk, rizkina dijamin ku Allah kan. Rek usaha, rek teu usaha, pasti daang. Rek salat, rek tara salat, pasti daang. Rek ngaji, rek tara ngaji, pasti daang. Rek muslim, bahkan kafir mah panglobana, leres teu. Jalma anu seep rizki nama jalmi anu ngantunkeun alam dunia. Mungkin di kampung Soro, di Bojongkerta, bila mana DKM ngumumkeuna speaker kematian seseorang, inna lillahi wa inna ilaihi, cek urang, oh si ieu seep naonna rizki. Nah, nu beak rizki mah nu maot kan. Satungtung jelema hirup keneh pasti aya naonna? Yakin. Nu diudak ku urang lain rizki kan. Nu diudak ku urang mah milih. Tingali. Dina STNK motor tulisanana nama pemilik, nama perizki. Pemilik. Teu aya na STNK nama perizki eta samsat nunutan jigana teh. STNK motor nama pemilik, STNK mobil nama pemilik, dina AJB nama pemilik, dina sertifikat nama pemilik. Tuh, nu disebut milik mah motor, mobil, imah, tanah milik. Rizki mah anu kurang keur dinikmati ayeuna. Bisa ngiceup disebutna rizki, bisa nyarios disebutna rizki, bisa ngalengkah disebutna rizki, bisa napas disebutna rizki, ngahuapkeun sangu hareupeun rizki, didaang batur rizki batur kitu. Nah, Kang Sadayana.
jelema ngalamili rupa-rupa hiji aya bil tani aya teh seueur tani di dia tah tani teh keur ngalamili jalmi icalan jalmi dagang eta teh keur ngalamili jalmi asup ka perkantoran eta ge keur ngalamili jadi ngalamili mah pabisa-bisa sa'u rasul antum tak lamuna bi umuri dunyakum urusan dunia mah atur-atur boga otak jeung ilmu masing-masing. Nah, para warga sadayana, ngan ieu milik aya nu jadi rizki, aya nu jadi henteu. Setiap anu kurang dinikmati disebutna milik jadi naon? Rizki disebutna rizki mamluk nu dijelaskeun dina kitab Minhajul Abidin karangan teolog internasional, filosof internasional Syekh Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad At-Tusi Al-Ghazali. Nomor kedua, jalma ngalari kita bidu'a. Kenapa entah? Tuh, nu ngalamili krik kita kudu'a. Lamun kurang sorog rek merantau, bebeja kainung bapana. Umi, bapak, abdi bade ka Lampung. Umi, bapak, abdi bade ka Kalimantan. Umi, bapak, abdi bade liar, aina ka Batam. Kumaci kolotna, jung kasep, jung nyai. Ku umi, ku bapak, didu'akan, sing dibabarikan. Milik helari kihelah. Coba isukan robah kan. Pasti pipi omong ngira. Jung rek liar maku bawa doakan. Sing dimabarikan rizki naon. Da ngacung RT atuk tegalib. Cek usul pikir tarkul adat adawat ngarante akur jeng kebiasaan pipi omongan. Tiba helakna simkuringnya ku indung bapak sami. Jung kasep rek nyabak mah. Diduakan sing dimabarikan. Milik helakan. Sangu ayah harapun kakarak naon tak. Milik. Dihuapkeun jadi naon? Tak kopi tadi bapak eta teh milih uyuk jadi naon? Jalmi bobogohan kabogohan teh opat kakarak naon teh? Milih kawin we kakarak jadi naon? Ada teu pelem teh dikawin mah. Kitu beurna. Maksud simkuring mah kiakan mengawali pembicara teh nu hadir sadayana terutama wali murid beres samana ayeuna teh kahirupan jeung ayeuna kaduniaanana sing naek sing meningkat amin. Sabab ningali hadis Rasul dina kitab Riyadus Solihin karangan Imam Nawawi al mukminul qawiyyu ahabbu ilallahi minal mukminid dhaif. Mukmin anu kuat dina sagala bidang lebih dicintai ku Allah daripada mukmin peloe. Urang teh kudu kuat ilmu, kuat iman, kuat keyakinan, kuat akidah, kuat ekonomi. Amin. Tak dibejaan penting ayeuna. Deh balik video tinggal di bakal balung harga amin. Oh langsung meli motor meli mobil nganyu. Ya Allah ya Rahman. Kumaha carana urang hayang ngalamili? Nu tani mulai besok traskeun. Nu dagang mulai besok traskeun. Anu ayeuna kuli traskeun traskeun. Naon margina? Wala tangsa nasiba ka mina dunya. Entong ngadeg kowe di masjid. Nah, margina inna sama latun tilu dahab wala pindo langit mah moal ngahujanan emas jeung perak. Ieu mah hayang boga duit sila we di paimara. Ya Latif, ya Latif, ya Latif nengah kana palapuan gubrak teh kenteng jeung suhunan pae. Sanes kitu. Ari nabi jungjunan urang, panutan urang, pimpinan urang dunia akhirat, naha bertopang dagu berpangku tangan cimak blak wae di masjid atau di jalan? Pan pada apa kabagi icalan? Metak nu daragang penting ayeuna teraskeun ieu teh sunah Kangjeng Rasul. Padahal Rasul ditawisan ku Allah Muhammad Gunung Uhud urang jieun emas, mun urang arek mah. Weh, Abdurrahman ge pangheulana cenah teh. Muhammad Gunung Uhud jadikeun emas. Masa Rasul alim gusti abdi mah bade nyenteng we di Khadijah janda kaya. Eta teu prioritas. Da ka pemuda sorok mucan kawin daripada menang parawan kere mah mending rana beunghar. Satu juta. Pan kebutuhan hayang Honda CBR 250cc, hayang Kawasaki ZX 25R 4 silinder, sedengkeun ngarep-ngarep ayeuna kuli mah da hese, mending menangkeun ini beunghar. Pelem. Pemudana umur 25, pamajikan umur 75. Hitungan matematika mah teh heula saha. Wah, ulah nu kolot, atuh nu kolot mah nyamara deui.
Ngan kadenya kakolot mah tawala dek cik alpiyah wahwa bisabkin haizun tabdila mustawajibun sana iya jamila alpadu almutakodim. Sana jan iya kolot lain kiai, sana jan iya kolot pendidikan terluhur, tetep ku dihormati. Nah usapna geus loba ngadaan uyah legok tapak genteng kadek leres kan. Abu Bakar Siddiq bade berjamaah kan. Di hari teh aya aki-aki leumpang teu wani nyiap. Takdim kana kolotna. Ngagungkeun kana kolotna di urang kitu teu. Bah, punten sehat. Ya Allah. Hiji jalma ngalamilik teh ku kasabdohir teraskeun. Di dieu seueur nu tani seueur? Teraskeun. Sabab tani sunnah Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam lungsur ti surga di piwarang tani. Mentak dina Fathul Muin karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari, Az-Ziro Abdulul Makasibi Ziro'ah. Saur Syekh Zainuddin, pang utama utama na usaha bercocok tanam tani. Benar. Jadi tani teh usaha paling hade, asalna masakat jeung ripuhna lila. Melakpare 3 bulan 4 bulan bari perang wae jeung pieun. Hayo. Kakarak tanur perang jeung keo. Leres teu? Gede saeutik datang pasukan buntutan ngaranna. Beurit, pos prit pae 10 poe isukan datang 50. Da beurit ge bugeun grup WA. Ngohot. Kade kan sing cerdas. Beurit makhluk Allah. Ayat dina Quran beurit asup kana neraka. Sugan ayatna kieu dikorikeun innal barit ya duhulunan nar ayat teu aya barit ka neraka teh aya keong aya teh ka neraka bereng aya teh piit tapi jelema lagi mun ngaji aya ka neraka teh aya teh ayatna pabisa maswal mutakabirin neraka teh pang butut-bututna tempat nu rek diasupan kudu sombong kudu tara ngaji mentak nu hadir peuting ayeuna nu caket teu tebih kabeh calon-calon ahli surga amin. Ternyata disukan balik tatangga papangi penting ke mana uang kahesan pinaraka kata kabatu dicurukan nanyo nah ibu sadayan awas ya hiji jama ngala milik kritikite dengan kasab dohir nabi ge teliren nyenteng dagang di sahak di Khadijah tinggal di surat al-jumu'ah Fa'idha qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuf. Saur Allah di mana geus beres sholat Jumat. Fa'idha qudiyatis sholat di mana geus beres sholat Jumat. Fantashiru fil ardi anjeun kudu nyebar di bumi ilahin kita hees lahir. Mentak di dieu dengan beres Jumatan teh anu ngalajukut da boga naon. Ah eta teh gaya Quran eta. Isukan beres Jumat ge poe Jumatnya bawa koran. Da ka mana mang? Ngamalkeun Quran. Oh, gini eta gagah masyaallah. Ibu ka mana ieu? Nyuhun eta abdi mah bade icalan tempe teraskeun. Allah teh ngajarkeun beres Jumat hees. Beres Jumat aya waktu sesa teras gendei wabtagu min fadlillah pilarian rizki di Gusti gitu Jumat nomor kedua kan aya jami ngalamilik rizki teh ku doa ekna rasa enak ibu lah ibu ari doa urang salila ieu diijabah atawa minang teu didenge ibu anu dihadap doa urang seueur hasil seueur teu hasil kehasil kurang tarik bapak jajingnya bapak mah ada buku pimpinan ibu ibu hula pan iya langsung meyakin duit teh atuh sok karek lebaran can aya baju dulang da cemerut tok buru atuh maju nol bahola bahola ima bahola jaman tir ampo ces ibu dua orang seger hasil seger hasil seger hasil tak Abdurrahman datang tidak kalah dengan pegadaian pegadaian mengatasi masalah tanpa masalah nah belah dia ibu-ibu anu calon surga nah anu nyiapkan cawu saturuy doa urang seueur hasil seueur teu hasil teu hasil nu paling tengah ye poros tengah ibu seueur hasil seueur teu hasil tanu kerudungna pink ta euy masyaallah siga sakira hasil teu hasil
rata-rata dua orang teh mulek napa lapon teh dek ini kan. Kata kutir menekung-menekung, ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rabbi. Tuh, kita bikin ringsak ya Rabbi. Benar, bikin pusing. Hayo, ijajah ke itu kadinengan rumah. Beres tuh. Menang beja, ijajah waking ah. Ringkat itu. 40 poe baca, 40 can hasil. Tunak deui. Datang deui, wirid deui, ijajah deui. Nalomari geus numpuk eta tulisan wirid. Kupingkeun. Dina surah Al-Baqarah. Saura Allah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah itu dekat. Sambil jeung dina surah Qaf, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kunaon ieu dua urang teu hasil? Punten. Tidak ada doa yang membuat orang kaya. Tidak ada wirid yang membuat orang sukses. Yang memberikan kekayaan Allah, bukan doa. Yang memberikan kesuksesan Allah, bukan doa. Kareta. Kunaon atuh urang kudu ngadoa? Perintah di Gusti dina surah Ghafir ayat 60. Ud'uni astajib lakum. Sahabat naros ka Kanjeng Rasul dina tafsir Munir juz pertama karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Ya Rasulullah, ma huwa doa? Ya Rasul, naon ari doa? Qala ad-du'a huwal ibadatu. Doa itu adalah ibadah. Tah nu atos. Ti anak kahareup jeung Abdurrahman Berman. Ieu nu hadir kabeh gaduh wirid masing-masing, gaduh doa masing-masing. Leres teh? Gaduh ieu, gaduh ijajahan. Ieu wirid urang teraskeun. Ijajahan urang ti guru masing-masing teraskeun ngan niatna hiji ibadah. Lamun teu niat ibadah pasti wiridna perek. Bener minta kuliah. Allahu Akbar. Jadi Arab. Nah, jadi arakeun. Cocok. Da kudu aya kolot ngaji mah. Ibu, lamun urang ayeuna menta kuliah ku wirid urang, ku doa urang, kira-kira manusia beradab atau tidak beradab? Beradab. Bener, haram jadah, bener jam. Urang diciptakeun ku Gusti? Berkandai, urang kompak. Urang diciptakeun ku Gusti? Dihirupan? Dirijian? Cicing di bumi sa. Ya Allah, terus kita doa maca waki asa balik, ya Allah, kunaon teh hasil kene? Cik pangeran teh, hey, maneh genomo kene guys. Pan ieu ayat mana surah Ibrahim, wa ing ta'uddu nikmat Allahi la tuhsuha, lamun nikmat Allah di itu moal ka naon? Moal ka bayar. Dina tanbihu gopirin bab rohmat, aya wali Allah, aya ahli ibadah. Ibadahna 500 tahun tanpa maksiat. Cicing di hiji pulau kan. Eueuh sasaha sorangan. Bawaning ku ikhlas-ikhlasna ibadah. Lain hayang A, B, C, D. Ieu mah semata-mata mengabdikan diri ka Gusti. Ternyata bijil mata air tawar. Bijil cai tawar di wilayah asin pan karoma. Kadua, Allah nyiptakeun tangkal dalima. Unggal dinten buahan hiji sering kendali bagus pada apa buahnya setahun sanawan. Ia mah unggal poe hiji disebut nakaro. Di barang mana yang pernah karomah hayang er istiqomah tu ayah. Karomah teh buah tina istiqomah tong mikiran buah mikir memelakna. Air rambutan hayang air dipelak pare dan mau biji rambutan. Sama yang rambutan. Yang nubunuh. Nah kang sadaya. Akhirnya ia jamin ibadah 500 tahun. Saur Allah, Ijroil, ia jamin waktu na maut, kullu nafsin da ikotul. Pasti, pasti, pasti. Pasti. Ari garansi ti Rasul sabaraha? 60 tilu nya. Yuswa Rasul 60. Ibu ari umur kurangan namahan. Kurangan. Kurangan ku umur Rasul. Umur Rasul 60 tilu, urang ayeuna 40, tinggal 60 tilu, cokot 40, sesa sabaraha? 2 tilu deui tak kontrak bae. Amun maot nabi ge maot manya urang teu. Hadir nu hadir teh geus 50, nya tinggal 60 tilu canak 50. 13 tah garansi. Kontrak teh TRCF. Dua lima geus 60. Wayah nanya rengseng diri di mio pae. Sabar tahun ni tak? Tilu
mah geus 62 tahun. Ganti kalender. Beres. Ieu mah geus 62 tahun 11 bulan 3 minggu. Ahad hareup. Ning si bapak ima 70, ning si bapak ima 80. Nu tadi teh hadisna, ieu jami rajin silaturahmi, maka dibere bonus ku Gusti. Aya ibu nu ngacu, ning tatangga abdi bareng berjamaah, bareng taraweh, bareng mingonan, ning umurna ponoh. Kullu syai'in fid dunya ala taqdiri majazin wa mudofin. Aya panjang umur hakikat, aya panjang umur majaz. Contoh di daerah tuh. Cek Bu RT teh ibu-ibu urang nyambungan yuk ka Ibu Sarmoah. Da Ibu Sarmoah hajak ngawinkeun. Palih mana? Palih ditu bumina. Bade ngawa jalan mana Bu RT? Urang jalan sawah we. Nincakan sawah, nincak galengan. Kabayangnya menang dangdan turun ka mana? Da bahasana mah urang jalan sawah teh jalan galengan. Berarti mimbabi itlaki sawah wa iradatil galengan. Disebutna majaz mursal cik santri mimbabi itlaqil kul wa iradatil juz sami jeung Al-Baqarah ya jaluna asabi'ahum fi adanihim minas sawaiki hadarot. Jalma munafik lamun ngadenge Al-Qur'an disampaikeun ku Nabi sok nyocokan cilik ku ramu kaarti teu akal manya ramu asup kana naon. Padahal mah mimbabi itlaqir ramu wa iradati tungtung ramu gitu. Nama. Jami panjang umur 70 sampai 100 itu mah hakikat. Jami aina pondok umur wios, yang penting kebaikanana selalu dikenang ku masyarakat, bener teu kan? Mending panjang umur banal, mending pondok umur soleh. Cinta teu kajebak ku Batman. Dia handap mending panjang umur banel, mending pondok umur soleh. Oh sami ibu guruna. Coba nu kerudung eta tah, nu kerudung beureum tah. Merah itu racing cik budak ngora. Berani ibu mending panjang umur banel, mending pondok umur soleh. Jawabanna ge sami jeung nu nyariosna mending panjang umur naon? Soleh daripada pondok umur piomongeun. Nawi deui. Kumaha atuh carana ieu doa hayang tembus ka Allah? Doa nama naon wae? Doa nama naon wae? Wirid nama naon wae? Reku basa Arab, reku basa Sunda sami, doa mah hartina proposal. Doa mah hartina permohonan ka Gusti. Ngan koncina hiji ulah ngarep-ngarep ijabah, ulah ngarep-ngarep kulian, niatna ibadah sabab doa parentah Gusti. Contohna deui. Ari di dieu kuli macul ti kaluhur sabada? Gocap, gocap teh merdeka atawa disiksa? Beneran disiksa nya? Teu cai-cai acan atuh. Aya disiksa teu mun disiksa nya kuliah teh dianyuk. Eta teh tabrakan jeung sunnah. Saur Rasul dina kitab Muhtarul Hadis, lamun ngagawekeun jelema kesangna can saat buru-buru bayar. Ieu kesangna can naon? Ieu mah Kang, ngulikeun jami macul, ngoreh bae daguan ku asupananku baru dianyu. Pelanggaran hukum eta. Nabi bendu, naon sababna? Itu teh geus di daguan ku asupan naon? Bisinya gede. Merdeka, 50.000 merdeka. Nah merdeka lah, contoh iya kena. Pak Haji, abdi bari kuli macul, mangga sabarat tika lohor, 50.000 merdeka disiksa, merdeka hajar didik. Daang dua kali ngopi rokok sabungkus. Wah, Pak Haji mun gitu masih panjang umur, pecana mana mun tah. Ari geus kitu akang sadayana. Datang ka dua. Namina saha bapa teh? Bapak Dedi. Cek Pak Dedi teh Pak Haji. Abdi mah bade ngiring kuli macul, mangga. Sabar nanti kalau 50.000 duaan tah. Duaan rek kuli kan? Rek kuli. Datang nu kadua, cek Pak Dedi, Pak Dedi, abdi mah cenah moal kuli, Pak. Da bapak teh seueur kasayan ka abdi, madrasah dibantuan. Abdi mah rek babantos we. Babantos. Pak Dedi mah niatna babantos dan boga sawah seueur kasayan. Nu hiji deui mah Tamang Udin. Gawe 10 poe.
Mang Udin menang kuliah. Menang. Sabaraha? 500 matematika na penting salapan baheula. Mang Udin mah niatna kuli kali 10 poe berarti kene 500. Ari padeni mah teu niat kuli. Menang kuliah mah. Kaya tau kaya ikut pahala dari laki nih. Datang ada boga sawah. Pada di, pada kemana? Pada muli, abdi pada atos, bawantos lagi. Lain, di mah boga biasa. Tanya dua karung cana. Cek Pak Haji teh. Ah jangan, pan atuh atos bajin saya ke abdi tuh dua karung, 50 nawan, 50 kilo. Ari jang balanya na ya di mah. Mana wi cek pada tegaduh, iya tuh 1 juta. Jang balanya, cicing gelap. Lain ari budak geus boga pakaian can di imah pada keterang lebaran di timbeun teu acan mah imah 2 juta mah tai teh sarerean gede nu kuli gede nu babantu pian putih karti ngaran urang ngadunga niatna kuli ka Allah mangka boga na ge sapamereang ti pangeran ti aina kareup nu gaduduh antraskeun ngan niatna ibadah mangka bakal dibere di atas kebutuhan urang. Amin. Jajal. Lain gimana aneh pak kan? Aye di dieu lamun motor pae nu masalah naonna? Mesin. Ieu mah di sorong mah aneh jeung dicantayan sarua di kakak. Motor teu hirup diganti jok. Di starter teu hirup, di selah teu deukeun hirup wajokna kudu ganti ku jok korsi. Rajetkeun korsi di imah pasangkeun hirup mah. Datang deui wah jigana ya ban kudu ganti. Nu tadina bana sewalo nu nyoledak teh ganti ku Pirelli Diablo Super Corsa Shop Kompon. Geus diganti ban hirup mah. Taros kan dipikir ieu motor teh teh hirup wae lah ganti sepion. Kira-kira ieu motor mingkin hirup mingkin ngacapling. Lamun motor teh hirup masalah lain di bodi. Lamun motor teu sada masalah lain dina bodi tapi dina naon? Mesin. Lamun hirup pringsek lain wirid nu salah. Lamun hutang remai lain doa nu salah. Hate urang sok goreng sangka ka pangeran. Kotor tapi stone. Ini nama. Tuh ini kan. Buka we hadisna dina tafsir Ad-Durrul Mansur karangan Imam As-Suyuti. Saur kangjeng Rasul, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Anjeun kudu ngadua ka Allah, anjeun kudu menta ka Allah ngan hate penuhi dengan keyakinan ijabah ti Gusti Allah. Mun kieu mah ye, wiridan sapeuting, beres wiridan teh ngahuleung ka teras. Hasil moal eta hasil moal, hasil moal yakin moal. Hasil. Kudu yakin. Ia mah orang flashbacknya karena masalah orang pada dinya. Orang ada grup kolot pan remako, remaja koplo. Kapungkur ayak kieu pan kasim berima. Kang ari jang jawokan seket cenah ari elmu ti kiai mintul. Akur tadi dia. Bener dasar rumah berarti butuh tengke bareng hari itu. Pan Iman ngomong na, ibu kenyataan kenal lakuan. Jeng pada dia sami. Ari jang jawokan tini nini nini anu kutangna coplo. Bari nyepah aneh atuh awet isuna teh datang bertekuk lutut mengemis cinta. Kasihan aing seuleugeut teureup si ateu si amuratna nu ateu pasti mudung. Eta kasihan ade. Kasihan aing si kaleng kurupuk ditangkep teu katangkep ditanggung ka bawah dua blek kaleng geus lieur aya urang bingung baheula. Cian aing si sisir gede tarik muning dua oh garu oh kalektor. Eta asihan anu bahasana bahasa Jawa teu ngarti tapi aneh hasil nu jadi hasil doana keyakinanana yakin tah eta yakin kunaon wirid ti kiai ingin kola Yusuf teu teurak ya tah kurang naon bisa ku teu eces ternyata hiji jalmi sukses bukan dengan doa orang lain tapi dengan keyakinan masing. Hiji jami gagal, gagalna bukan dengan doa orang lain tapi dengan lemahna keyakinan. Kedeet, aya paham mitos, terang mitos. Ibu terang mitos. Cerita nu eueuh dalil disebutna naon? Mitos. Lamun ibu-ibu alim hamil deui, peuting-peuting nguping manuk bueul.
kasalakina antepan kita dibanding. Oh ini kan ayah, ayah wae kan gubernangan ngajit itu. Pak banring geus mung naon? Duh geus mung hamil. Eta buat anu teu mais teu meuleum. Teu kabada biangka dicarekan dibabet dibanring. Buat ingkas sia ka itu, aya mah geus boga mung boga naon? Budak jigana buat teh ngahulu. Aneh ari buukna suhunan dibanding buukna kolor di kekepan. Eta buuk bahaya kadal buntung. Ieu buuk disada lain mere budak ayatna yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Buuk teh keur maca tasbih ka Gusti ngan urang teu ngarti kadengena uweuk-uweukan padahal mah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Eta teh keur tasbih coba isukannya ada yang buuk ah nyaho aya nama keur maca tasbih mana teh pasti ini tidak teh buuk aduh aing ka nyahoan aya mah teu kitu lagi. Lamun manggil penyanyi dangdut contoh ditonton ku sarerea nyanyina betaheun atau balik? Betah. Coba penontonna balik kabeh, nulikeun nyanyi atau turun? Kunaon bu enak ka gua kuai da diyakini. Coba bejakna keur tasbihnya bu. Heeh, balik teh balik. Terbuka topeng bu. Adanya lain bu nu mere budak mah eta. Ya buuk calana duh aya penggemar buuk calana kerudung hejo mantap kena ada yang majum dulu CS tenang dah simpir masih laki rohmi juga ngobrol kedua ayah hiji manuk nu diyakini ngabejaan nu maut manuk naon mencuri simpuring muka kan pada di dina akhir surat Luqman jangankan uncuing malaikat ge teu nyahungeun hiji jama iraha maot eta mah urusan Gusti Allah cek simpurina hayu jadi tabrakan jeung Quran mu da Nabi Muhammad ge teu terangeun iraha pupus tong Nabi Muhammad pencabut nyawa ge teu apaleun Abdurrahman iraha maot pada di iraha kecuali langsung aya perintah ti Gusti padahal ayatna la ya sunallaha ma'amaruh malaikat mah tara maksiat ka Allah. Manyaya ajur ieu nyabut tanpa dititahnya. Paehan-paehan ajur ieu kernaon? Keur nyabutan nyawa urang sorok gagal banget. Ya. Nah, ieu uncuing make nyahu. Sada we geuningan. Terus teh geus rame panit teh tibaheula. Geus sada. Sahanya nu perek paehnya. Dia mah dicantayan, dicantayan. Atawa sahanya nu paehnya. Padahal mah kabuka ieu. Eta uncuing lain ngabejaan maot keur bertasbih ka Gusti urang nu teu ngarti lamun ku Nabi Sulaiman mah kahartikeun dan Nabi Sulaiman mah bisa ngobrol jeung sato mana buktosna buka tafsir Al-Jawahir karangan Syekh Tantowi Al-Jawahir disebut tafsir sayen ya ayyuhan namludhulu masakinakum cek raja sireum rakyatku masuk kana lubang masing-masing Sulaiman jeung pasukan rek liwat bisika tinca eta jarak Nabi Sulaiman jeung sireum rebuan mil ka kuping ku Nabi Sulaiman patabas sama dohika Nabi Sulaiman mesem bawa ning kunimat paham bahasa sireum tika ngadua robbi auzini an askuro nikmataka lati an amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan dijadikeun doa sujud syukur. Tinggal dikeun ka jarak Nabi Sulaiman jeung sireum caket tebih. Akhirna lahirlah alat telekomunikasi hubungan jarak jauh. Lahirna telepon, lahirna handphone. Ternyata Quran mah geus diheula ngabejaan mukjizat Nabi Sulaiman alaihis. Kade nu dipelajari di sekolah lain pencipta penemu kabeh oge. Leres teh. Penemu gaya gravitasi bumi, penemu listrik, eta ari penemu nyiptakeun atawa mangih? Atuh mangih kabeh oge ari mangih can aya geus aya.
Geus aya mah nyai mangih can aya. Abdi mah mangih jamu euy. Aya jamu na mana can aya leuwih. Geus diheula urang makan. Ternyata handphone jeung telepon geus aya. Kadua, Nabi Sulaiman ngirim surat ka Ratu naon? Ratu Bilqis, rek Bilqis, rek Balqis mangga. Udah kurang yang pendengaran nian. Neng Bilqis, trilik, trilik. Kas kokol. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Akan lamun eta ayat dibaca ku tukang dagang kan bakal ngaleut ku balanya. Kena nganyuke. Lamun dibaca ku tukang panggilan wah moal katahan. Begitu ieu surat beres diserat ku Nabi Sulaiman, dikirimkeun ka Ratu Bilqis, dianterkeun nyalira atau dititipkeun? Dititipkeun ka burung naon? Hudhud. Maka Nabi Sulaiman ngirim surat melalui burung hudhud, lahirlah jasa ekspedisi JNT, JNE, si cepat, si ceboy, si peloy. Bahkan internasional DHL. Tuh eta teh tina kurang geus aya. Atawa bae ditu aya telegram. Mah bener teu? Itu dina kurang geus aya. Ngan urang nanya eta tibang maca unggul kurang teu apal eusih. Kalapak ngeunah, kalapak ngeunah, ngasaan can, encan. Duren eta mah dangeunahna masyaallah. Ngaraosan can kantos model kitu teh jauh. Ternyata kabeh aya dina naon? Aya dina Quran, Ibu. Nah, kembali deui. Begitu aya uncuing disada, ternyata eta teh keur bertasbih ka Gusti. Isukan atawa iraha wae lamun ngadenge manuk eta, "Hey, manuk." Geus nyaho maneh lain ngabeja du mawa teh mah keur naon maneh teh. Mangka cek injuing teh. Ini teh geus kanyaho. Pas kitu geura sok. Dua ta kan. Diyakini. Nomor katilu aya pengendara motor di dieu. Ngurang kali anom keneh apa kan. Bari motor plat bodas keneh. Oh, empuk kan. NMAX. 150cc, 160cc. NMAX loba nebogaeun meuli taekeun XMAX. 250cc. X-Max barogan meuli nu 750cc T-Max. Ngan sagede-gede na motor sesena tetep datang hujan mah nyisi. Ngiuhan. Aman keneh angkot, aman keneh dogo. Pamajikan jeung anak kabawa, cau kabawa, me milu di tukang. Aduh. Iuh deui. Asup angin teh. Heum, kecebana itu geura asup kubur. Degang, ya Allah ya Rabb. Keur lumpat bawa motor weuteuh liwat ucing tos apel. Jebret teh kanaon. Begitu ucing katabrak umumna jelema ruas teh. Ruas. Nomor kina aya mitos. Lamun aing nabrak ucing teu dipulasara kos mayit jelema pasti bakal timbul cilaka kana awak jeung kendaraan. Itu mitos. Ari sifat wajib di Allah sabariji. Gak perlu baca lah. Wujun kidam bako mukhalafatun lil hawadithi kiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basur kalam muridan aliman hayyan sami'an basiran muta ari kudrot sifat saha ari kawasa sifat saha nah jadi ucing nu boga kudrot lamun aya jami katabra dosa teh henteu da kanaon nu dosa mah dinaon dina ilmu kepolisian dina bab pidana atau dina fikih bab jinayah aya dibunuh aya terbunuh aya amdun mahdun aya amdun khoto aya khotoun mahdun sengaja membunuh dosa besar yayatna wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam barang siapa yang sengaja membunuh maka balasanana jahannam
jahanam. Dah itu mitos kadetanya. Mit? Biasa-biasa. Ya, gimana? Panima aneh kan? Keur nyupiran angkot, bus, keur ngojek, nabrak kucing, lamun teu dipulasara sieun cilaka, ari keur nyupiran teh salat teh sieun cilaka. Ieu ayatna Al-Mudatsir, masalakakum fi saqar. Amal apa yang membuat kamu masuk neraka saqar? Qulu lam naku minal musallin. Kami di dunia tidak melaksanakan salat. Eces, eueuh nabrak kucing. Biasanya nanya. Nah, kembali oh asihan oge tinini-nini sederhana diyakini hasil. Mitos oge diyakini jadi bukti, maka terapkeun penting ayeuna doa urang ti guru masing-masing, wirid urang ti guru masing-masing keur yeuhkeun deui ngan rek wiridna, keur wiridna, beres wiridna, penuhi hate dengan keyakinan ijabah. Amin. Awas, teh ka hareup. Nya asing beurima. Sabab rizki ladang usaha dohir hanya hasil 30%. Rizki ladang doa 70%. Coretna dina tanbihul ghafilin karangan Syekh Nashor As-Samarkand babu fadli sholawat. Mentak kiai maningna ongkoh tara usaha, ongkoh tara tani, tapi aneh teu boga duit. Nya asli eta mah. Tak eta aneh teh kitu. Padahal teu aneh. Kasabna bid doa bil wirid. Dari ngacung isukan mah abdi mah tani rek pre, dagang rek nesan, rek naon we abdi mah. Rek wiridan tak eta paham gagal disebutna. Sanes kitu. Ye, babdaah nu deuk ku akal. Di mana urang rek tuang ngahuap heula, Allah mah barikeun heula. Warag heula, alhamdulillah ya tamana heula. Warag heula. Anu deh. Hamil heula, nikah heula. Kenapa? Hamil heula, nikah heula. Nikah heula. Kakarak naon? Nah, pada dia mah pinter. Hasil survei. Eta teh kieu wareg teh heula daang padeuri. Aya jadi kiai geus pesantren encan. Nu akur jeung aturan nikah heula kagarak naon. Ieu mah aneh naon heula. Eta mah khobar muqaddam mubtada muakhir. Ternyata bukan Maryam, dan Maryam mah kuasa Allah, eta mah Maryam kawe kemasukan angin sepoi-sepoi hana pentagal awi. Adanya nu sae mah nikah heula karek. Aya jami nu nikah mang taun-taun teu boga budak aya teh. Geus kaitu ka dieu, geus konsul ka dokter spesialis kandungan. Subur, subur. Caroge, subur. Istrina obat-obat. Abdi mah hanyeur ge beuki butut do mah hantem. Tapi cenah lebet, alep beda seukeut. Bisi kurang seukeut cana kaci batu di gurina. Ieu mah aneh, rarabi 5 taun can boga budak gawena pere. Salah teu? Salah, lain pere waktu ditahekeun. Nu biasana saminggu sakali malam Jumaah, dobel jeung malam Sabtu. Atuhnya. Mentak ibu kacara oge teh elingannya mun malam Jumat teh pak buat TV wae jihad payahan Yahudi nyata eta teh berlabuh di Telaga Asmara memakai perahu cinta atau ngarti cara oge wede nikah heula hamil heula ka surga heula ibadah heula cocok imah ka surga yang ibadah waktu ngaji eueuh ari ngaji ari mingguan wajib sunat. Pang milarian kendalil kakiai mana sok. Aya teu ngaji sunat. Teu aya. Sanajan nu diajina qobliyah, nu diajina urusan ba'diyah, nu diajina puasa Senin Kemis, anu hukumna sunat tetep ngaji ilmu na naon. Sabab hadisna tolabul ilmi apa eta ka
Ada alat kunisnya yang kodir kayak itu. Sok lepas kontrol, trouble ilmi, paridot itu alat kunisnya yang kodir. Di mana hadis? Nah itu teh. Ya Allah, an nikah sunnatun, paman rogi baan sunnatun, palisa minun. Ah, bikin ngaco atau palingnya. Malaya, malaya. Nah, kita ibu sananya, wayah nawe. Mana buktosna ibadah nu sejen mah ketat. Salat malaweung diterima mah. Nu diterima nu malaweung nu heuseu. Nu diterima ku Allah salat malaweung salat husu. Aye tika penting ayeuna salat urang husu malaweung. Kira-kira lamun isukan balik ka Allah kira-kira selamat silakan. Sami jeung Abdul Rahman. Ieu mah rek husu kumaha tukang Allahu Akbar merek samping batur dibacaan. Di kanan kaki dari bumbu mah aman dah mukena. Beres deh. Ya Allah ya Rabbana teh ibu sadayananya. Amal anu paling aman. Salat mah malaweung. Tari mah. Nah. Kadua, lamun salat bari ngaroko batal. Bari ngopi. Walau mau permen. Barang daang. Ngawangkong. Lempang. Nyusuan salake. Ketat salat. Lamun ngaji, so ngaji bari barang tuang jadi teu. Eta eukeur. Bari ngopi jadi. Bari ngarokok. Benulutan. Bapak, ibu, dina ihya musim kuring sok diaji tiap malam Jumat sareng jemaah. Di mana urang sorog ngaji, rek mingguan, rek rajaban, rek muludan, rek samen. Ngaji rata sajam. Teu nyanak buku, teu nyanak bapem, teu nyanak kitab, teu nyanak rekaman. Gek sare. Teu lila sajam hese teh. Dalil teh batur geus eueuh. Eta jelema nu calik di pangajian sajam sare meunang ganjaran sarua jeung nyolatan mayit 1000 mayit. Sarua jeung salat sunat 1000 rakaat sok sarare. Beres deh. Tingali ancaman dina tabarok tadi. Baca bareng. Wa qalu lau kunna nasma'u au na makunna. Aduh, ayo api-api. Maaf, unang biasa binar, salah. Wakolu jengara romong ahli neraka laukuna nasma'u lamun abdi di dunia sok ngupingkeun pangawasan auna kilu atawa sok ngemutan hasil ngawas makunna fi ashabi sa'ir abdi sadaya moal dilelepkeun di neraka. Ketegasan surat tabarok surat al-mulk jelema ngabubruk di neraka sa'ir akibat tara ngaji. Urang mah alhamdulillah. Hadena aing hadir. Tadi mah moal hujan. Tingali hadisna dina kitab Bawaidul Makiyah min sab'ati kutubin mubidah sisina belah katuhu sang rasul asadun nasi hasratai yaumal qiyamah pang ripuh-ripuhna jelema di akhirat pang sangsara sangsarana jelema di poe kiamat pang balangsak balangsak jelema di poe kiamat rojulun amkanahu tolabul ilmi falam yatubu urang sorok nu aya waktu ngaji tara ini mentak urang mah alhamdulillah rasulna rasuhabat hoyong terang teu pamenteu calon surga hoyong kangjeng lamun maneh hayang terang pamenteu calon surga tempo jalmi nu pamenteuna awakna sok hadir dina pangaosan. Yo ibu-ibu jaga bakal jadi bidadari. Amin. Atuh banyak kieu. Dina kitab Fathul Majid karangan Syekh Ahmad An-Nahrawi kangjeng rasul kasumpingan nini-nini. Rasul, ya Rasulullah, ma ka surga moal. Punten ma, di surga ma eueuh nini-nini. Eta si ma gagal paham nangis, geger leungan diburuan beuteung lancingan. Saur Rasul teh ma kunaon nangis? Baro ma salat capek ngaji rajin geuningan ma teh ka surga. Saur saha ma teh ka surga? Ai tadi saur abdi teu aya nini-nini di mana? Nah maksudnya emak nini-nini mah di dunia, peot mah di dunia, kolot mah di dunia, itu mah kholidin abadi. Nu tadi na urang sorong peot, kolot asal asup ka surga, ku Allah bakal diganti bukan facelift tapi all new body ganti, mesin ganti. Saat ini mah lewat. Kade mentaka pemuda sorong, nini-nini tong diledek. Bisi eta jodoh urang di akhirat.
Hudang ke malah ini kieu ka. Tah mesongo. Ieu teh mainem cenah teh. Engke teh wa ya Allah. Komo ibu-ibuna nu sok ngepel masigit, bapa-bapana nu sok sasapu di masigit. Ah eta mah geus molong widadari bet. Nya isuk mah abdi ngepel di masigit teh moal salat tepret. Sok tibalik ku hae ieu. Uih deui bisa denenya. Dina kahareup wayahna doa tingkatkeun. Nomor gina, jalma moal sukses ku usahana. Jalma moal sukses ku kasabna. Sabab kasab jeung usaha eta mah casing, hanya pamining saja. Nu asli ngarijian mah Gusti Allah. Atuh lamun dagang matak beunghar, anu dagang beunghar kabeh. Leres teu? Buktina lain beunghar, bea kubang kadang disita. Nu ngabeunghareun mah Gusti ngan urang kedah gaduh kasab rosul nyontoan bisi kieu kan kasab teu boga dagang teu boga tani teu boga duit loba tatanga curiga si eta tuyulna sabaraha hiji bisi kitu wayahna nya ibu sok doa anu teraskeun ibu sok wirid anu teraskeun bapa teraskeun ngan ayeuna mah koncina hiji lain wirid anu diganti tapi hate anu dirobah nomor gina sabab wirid sami doa sami hartina permohonan jeung proposal ka Allah lain bodi nu diganti lain jok nu dirobah mesin anu kedah dibersihan biasana sombong aya keneh piceun legeg aya keneh piceun ria aya keneh piceun resep gengsi kekuasaan gila hormat lamun teu disebut Pak Haji tara Malik tah eta teh bu hijab doa alias doana bakal ditolak kahalangan ku gila hormat. Teu disebut Pak Ustaz teh cemerut. Parido, parido tara Malik. Pak Ustaz Rido, I love you. You look me up with you. Nah, palawar geus sareana. Sim kuring mah amanat, sim kuring geus sami kan. Teu seueur nu dibaca sim kuring mah. Lamun sonten jeung santri waqiah sabali. Da Rasul ngajamin dina kitab Khazinatul Asrar sahaja minu dawam waqiah tiap tos asar 14 balik mangka mua kakeunaan pakir mua kakeunaan balangsa berapa balik? 14 atuh ima aneh abdi mah sabalik tatanga sabalik itu sabalik wajar yang sak lagi baru leres sami teh nu macul ti kalohor jeung ti kasar kuliahna atuh nyak sarua atuh lamun hirup hayang beda atuh beda ti batur batur mah waqiah sabalik teh 14 beda pasti batur mah motorna ayeuna pario urang mah insyaallah ngata kita mah urang mah sorumna gitu nya kadua kebiasaan sim kuring mah enjing-enjing duha leres teu nu duha maot teu nu tara duha atuh mending naon deuh dikagar juga. Oh, mending duha. Nu sholat mah teu. Mun teu sholat, mending naon teu? Tah ece sana mah. Duha sabarokaan? Dua tatanga? Dua dulur urang? Asa dua we kitu tipina teh 12 in. Coba lamun batur dua urang sabariji. Opat, lamun batur opat urang sabariji. Genep, batur genep? Dalapan, batur dalapan? Capuan. Balik. Tangka. Kumigeun. Lamun duha dua rakaat khasiatna jang kesehatan badan awak bakal jag-jag waringkas lamun jami dawam dua rakaat awakna bakal sehat ieu mah rek kumaha beunghar atuh da duit eutik kirim-kirim ka dokter eutik-eutik ka dokter hayu kami toha korek bae budak ngaruksak dihantem geura bener teu kang ari budak kurang keur leutik lamun labu diobaran teu raheut diobaran teu panas eutik diubaran teu ku salaki nalika ruksak teu ti kolotna mah mulus utuh original atuh ku salaki geus tingali anu bibir ge jebleh atuh geus galengan sawah mentak mitu hate bere ibu bisa ya Allah ya Rabbana kalau tak kitu lamun dua rakaat awak bakal jag-jag waringkas magringan. Lamun opat rokaat, batin bakal tenang. Duitan kan? Dua rokaat, awak sehat. Opat rokaat, hati tenang. Duitan kan?
awak mah cager duit mah eueuh. Hate mah tenang duit mah. Ternyata genep rokaat jangka dunia. Mentak sahawai unggal isuk dawam duha genep rokaat mangga bandungan. Lamun teu kapangitu mana geus kolot anak incuna nu bakal jadi pimpinan klasemen. Amin. Amin. Tingali ayat dari An-Nisa ayat 8. Wal yahsal ladina law taraku min khalfihim dzurriyatan bi'afan khofu alaihim. Sing paur, sing khawatir, sing sieun urang maot anak urang lemah katalang sarat. Mending keneh urang maot anak urang cukup hirupna teu jadi pengemis. Beres teu? Kumacarana? Ti aina duha. Murid waki enying-enying duha. Abdi masuk tangina sih. Ya waya kumaha yo. Abdi ini tiga sok jam genep. Eta geus sabar tahun ini jam genep usaha. Geus 5 tahun geus boga naon hayo kadenge. Nyeta ti Bang Jebrek ge cokor jeung robeun eta. Eta paradigma mana robah ieu mah. Dijamin 2 rakaat untuk kesehatan, 4 rakaat untuk ketenangan batin, 6 rakaat untuk keduniaan. Piraku coba lamun si Neng gadis cantik di dia rajin duha, mana jodoh nage moal dia lucongkin gua Allah bakal dibedakun. Amin. Hajat nage bakal 7 putih. Masya Allah runtuh rungkat. Tak itu akan sadena tah menang-menang eta tu ngaji teh wariskan ke anak bisi dia masih mengering mabejaan datang minantu rarabi geus dilangan pilot we nyempil jeung saha. Teu kitu. Ujang geus boga imah encan. Yeuh meunang ngaji ti Abdurrahman, dawamkeun duha nya genep rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam insyaallah jang. Maca naon mi? Ah maca nu biasa we. Rakaat kahiji. Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza. Rakaat kadua. Wa duha wal laili idza. Turun ruku tasahud ngadoa we Allahumma inna duha duha uka wal baha. Wah beres geus katalar kabeh aman mah dituduykeun yakin da maca unggul. Datang jam kadua ceuk peuting dina speaker kadenge beunghar-beunghar kitu ning ah sama di kana bener duha sia teh hayang hayang katalar wasamsi wasamsi teh anu mana nya ai jeung waon jeung mana sama. Lain ngaran jelema eta mah kosam. Wasamsi bisa teu? Henteu. Waduha bisa. Rakaat kahiji waduha, rakaat kadua waduha eta geus ulang gaper. Datang ka tilu, abdi mah yang loba duit, yang kebayar hutang, yang boga mobil, yang boga gedong, duha genep rakaat. Wasamsi bisa? Henteu. Waduha. Leneng abdi mah. Naon atuh? Abdi mah bisa ge kuliah jeung naon? Ah, jalankeun. Rakaat kahiji kuliah, rakaat kadua da istama tarani taripuh tara urang sok taripuhkeun. Aya pikiran, duh Gusti make boga hutang, iraha cek pangeran aing ditanga hutang sih. Ieu sia dijieun, sok pikiran gae iraha Allah dolim. Nya, bener teu? Jeung urang ditajong, cek pangeran aing mah ditah ka dinya, dur lohor tah ka masigit sia mangapa-apa kebon awi ditajong we. Kana kampak urang atuh anjeun. Kuliah kulhu dawa samsi jeung waduh teu naon? Teu tiasa. Dina surat Al-Hajj wa maja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Dina hadis Bukhari yasiru wa la tu'siru. Dan Al-Baqarah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Jess man, teu kudu maksakeun ngan keureuh talah bisa eta wae. Datang deui Kang abdi bade duha, ceu abdi bade duha, wasamsi bisa? Henteu. Waduha? Henteu. Kuliah talu lakum dinukum tara kapanggih. Harita geus mimaman aya nu botak-tak. Hayo walang tum abidun. Makulhu ai kulhu maka talan da paratingala proyek. Dibaca 3 kali tadi cantai menang mih 2 make sarden. Abis plus sa kantong jeruk coklat 2 batang ka banyu dicai. Akur teu? Ah bener. Ya Allah ya Rahman. Katanya namanya. Abdi mah bisa nakulhu kulhu we rek gahiji kulhu kadua. Ade daripada Anas. Ieu mah salat dohor jadi imam surat nanti Anas. Salat asar jadi imam surat nanti naon? Anas. Maghrib bisa subuh surat nanti naon? Jumaah ge naon di? Pula pemuda sorong pasti bawel. Lewat teh bade kamu napa Ustaz Anas? Asik gitu. Mending kene kulhu. Lohor, kulhu, asar, maghrib bisa subuh.
Pas liwat ka Cipeudeg mah, bade ka mana pa? Pa ikhlas atuh. Da usrat kuluh. Kuning eta. Di sim goreng ge aya kan? Eta mah resep teh maca Yasin mah jadi pausan naon? Kaeta sa Yasin. Pa Yasin, memang kan ibu-ibu mah langsung respon. Wal Qur'anil Hakim lain maca Qur'an ngaran jelema eta. Nya, rokat ge 2 rokat jang naon? Kese. 4 rokat ya. Genap rokat ya. Eueuh deui waktu anak urang pendidikan aku jelas. Anak urang elmuna kudu saluhureun urang biayaan. Kolot anu usaha ngabiayaan budak nu belajar, indung bapa anu kasab neangan biaya jang budak belajar, nilaina sarua jeung jihad. Kurang budak urang kudu sakola, kurang budak urang kudu belajar supaya mengenal siapa penciptanya. Awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bis tikoni. Abdi makhluk hartina abdi nu didamel, teu kaharti abdi nu didamel eueuh nu nganaon. Tah kadinya heula. Abdi makhluk didamel berarti aya nu ngadamel. Abdi cicing di bumi, ieu bumi manya aya bumi eueuh nu ngadamel naon. Wau we ka Allah ieu meja. Ieu meja nu saha? Baustan. Ieu meja teh nu jang rido nya contoh ieu. Meja menang saya. Kaharti teh ku akal ieu meja ujug-ujug aya. Kalajang blek jeung teu kaharti. Cek tauhid wujudul meja dalilun ala wujudi sonil meja wa huwa rido. Aya na meja nuduhkeun aya nu nyieun meja nya teh saha? Teu kaharti aya bau hitu teh nu naonna. Ih, imam bau hitu tapi eueuh nu teh kaharti. Manya ya leuleuh nu ngasupan ka harti. Hati teu. Abdi makhluk hartina nu diciptakeun. Teu ka harti aya nu diciptakeun eueuh naon? Berarti aya nu nyiptakeun. Saha nu nyiptakeun abdi? Gusti. Kul huwallah. Tah kitu kan. Budak urang disakolakeun yang naon? Pertama PR tugas pertama anak urang supaya mengenal siapa penciptanya. Lamun urang geus apal abdi teh didamel, ieu bumi planet hidup abdi didamel, rezeki abdi ge didamel, mangka ngadamel era abdi lamun teu salat, era abdi lamun teu ibadah, nasabna sabab abdi mah didamel, gurat dengdek abdi mah wayang kumaha dalang. La haula wala quwata illa billahil aliyyil. Sate acan bubar, urang istighfar ti lubang sulan supaos bubar ti dosa urang dihampura ku Allah, amin. Kehidupan urang akan lebih baik, amin. Astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Saku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Oke, satu acan pupus sadayana sing dipasihan nasib ku Allah tiasa jarah katana suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.